Kopi aya. Tos sabaraha lami dagang teh, Ibu? Wah, tos lami ibu mah ya 20 tahun. 20 tahun. Sok icalan di mana wae icalan teh? Di dieu we payun bumi. Nya. Mangpaatkeun teras bumi. Nah, bagus. Ya Allah. Sareng oh kitu nya, ari Mang Bos gaduh kalawargi. Kalawargi sareng gaduh anak sabaraha? Pun anak teh opat. Iya. Oh iya. Opat. Ari penghasilan ibu cekap teh kanggo nyungkonan Kalawargi. Alhamdulillah aya wae cekap. Prinsip ibu kanggo ibu supados semangat kalana. Semangat pami pajang mah semangat pisan. Good job. Pami hujan memblek semangat juga. Oh, sakitu Mamang partosna ti abi. Hatur nuhun pisan karena wartosna, mugi-mugi icalan sing enggal pajeng, tiasa CF sadayana nya, Bu. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin. Udah. Sekian, sekian dari kelompok kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.